Tong loba teuing lain luhur ku elmuna, lain jembar ku pangalarna, lain boga nilai sarjana. Tapi hakikat elmu nu bakal jadi oncor diwati hiji jelema nu bersih hatena. Maka nu kudu ku urang dibersihan, nu kudu ku urang digelisan lain beungeut-beungeut teuing. Daerah rai ibu hayang gelis mah babari tinggal make skin care beungeut bodas puluh marenge. Keblus karena bab rumah tangga, skincare kabedak dengan sangu hente, akhirnya benget bodas awak beku. Nepi kahayang gelis teh, aduh bebeakan, halis geus alus kerok ganti ku patlok. Mangkening kitu geus penting balik bari ngesan, pas ya jeung salaki naha ka mana sia halis leungit hiji. Ulun panon geus alus dreget di panjangan hayang naon eta hayang gelis padahal eta mah cangkang gelis eta mah tah nu hade mah gelis hate mah keur nanahaon bedak dipake lipstik nepi ka beureum ai teu ngaseum pamatu. Batur moal ngahargaan bedakna, batur moal ngahargaan listrikna, tapi batur bakal ngaragangan karena akhlakna. Karena lahan baju saragam, tiung saragam, lemun hate ke saragam. Tiung saragam ayah pasar mah bisa dibeli, baju saragam bisa dibeli, tapi keseragaman hate tak enak memang mukhesus. Umat Islam boy ayeuna teh keur leungit ka saragaman Quran sarua, hadis sarua, agama sarua, nabi sarua, kiblat sarua. Nabet kudu pasea tong nuding kana agama sabenerna tuding dina hate sabenerna aya naon dina hate saestuna. Maka nu kudu kurang diomean teh adalah hate. Ieu pangajian disebut alus acan. Dan teu saeutik pangajian alus bareng jeung hate nu alus maka lahir akhlak alus. Pangajian alus hate kotor hampura isuk bakal muncul. Ngomongkeun anu gigireun kalek teu mati. Berarti pangajian alus tapi bareng jeung hate nu kotor maka hasilna adalah kakotoran. Baca Quran alus bareng jeung hate nu alus maka lahir akhlak alus. Maca Quran alus, hatena kotor, geus saeutik geus maca Quran asa aing pang Quran. Maka nu ngaran hirup gumantung eusi hate. Salat alus bareng jeung hate nu alus bakal katempo kakawatuan sanes salat. Bacaan salat alus kudu katempo ucapan sing alus tapi naha bacaan salat alus tapi ucapan loba dulur atuh nyeri loba katangga anu kahina salat nu mana nu keur digawe kalau pro bari nu pro mangge kitu kene. Para hadirin kaum muslimin nu ngaran kahirupan teh ternyata hate. Ibu leos ka pasar meuli naon meuli teri bangke 25.000. Lauk bangke 45.000. Ayam bangke boga harga 50.000. Coba manusa maot teuneun di pasar teueuh jelema anu rek meuli teueuh hargaan. Matak nalusan awak mah jujur geuna kuruksa. Bukidun jadi bodas, lempang gagah jadi lemah, momong caketang jadi balelor, orok ewuhun tuan seri, lucu, nini-nini, beak kuntu, tului seri, muringkah bulu kunu. Abah belolak kermorak, nganuang supro, dorok-dok-dorok-dok, mata kesepungan dengi, kermorak, geskolot ngadar supro, ngadun membal di jerok, cakap lemah, untuk katolot supro kaluan. Mata kalusan awak mah, samet dinya. Gelis ukur 30 ka handap 30 ka luhur mah geus teuneun ngaran gelis boga budak hiji gumelis dua cumentil teu pakusut papat awut-awutan boga budak lima budak awakna beukahan kasur nomor hiji geus ku sorangan salaki nalakok kana tabeng da meotan. Ibu kasigeun ku salaki lebih gede-gede teuing eta teh awak teh ibu kasigeun lewas ke kantor desa ngayakeun senam 2 tahun senam da teu langsing kalah kebeuti wawon. Naha Bandungan nusok senam, kesenam, boyobon, comro, misro, liliwetan, tokong saraki meotan, naha mikiran hutang urut boyobon. Gelis awak mah kena kuruksa. Tapi hakikatna nu moal pernah ruksa, tah geus di hate nu sabener mah. Maka urang mah tong lege-lege teuing karek disebut.
disebut ustaz, disebut kiai, disebut ajengan, lah kata makarep panyebut. Justru kudu rada era mun disebut ustaz, disebut kiai, disebut ajengan, anak jeung era. Sabab nu paling era adalah kaburo matan jenggawo, kade ulah alus ucapan tapi goreng kalakuan, kabatur nyarek pasea tapi si lain panggelar anu pasea. Apa nabi kadetik ayah nage usuli jentuk usuli jen beres-beres, kunut jentuk kunut tak harus, 11 jen 2 tilu tu beres. Matak naon lamun dirup siri ajena kucarana sewang-sewang. Apa ustaz kibar ameda nanti udeng, nanti gamis, nanti sorban. Namun ayah ajengan serupa gitu mustami nangtung di ujung sumping almukaro coba ke urang kareket turun kita mobil di well well wakalurmu assalamualaikum. Nah kan baik nudi udeng ngomongkan Islam, nudi kopeah ngomongkan Islam, kuring oge tadi kopeah sarua dan ngomongkan Islam. Nama kejeng kudu tempo wujudna, tah tempo mah eusi hatekna, kadong-dong de alus luarna tapi remek eusina, eu harga seletik-letik acan. Tuh toong kalayar berit, eceh berung dikabitaun dituang kulibu racun si horeng. Mata kirup sakadak disebut batur tepulu lengdek. Benar. Maka jelema nu bakal kaoncoran ku ilmu adalah jelema nu kosong hatenya. Asli. Jelema nu bakal boga oncor dina ilmu, jelema nu kosong hatenya. Ngarang-ngarang jelema kosong bakal sanggup dicician. Beda dengan jelema nu geus ngarasa boga ku ilmu, ngadenge ceramah ieu hate ngeluh bakal eah-eah. Yeah, ceramah kitu. Aing ge bisa. Atuh ngayaleun ku bebengok sia mobil nikah urang. Jelema mah Pak, cicing dina kakosongan. Kosong mangaran hirup teh geuning urang teh teu boga naon-naon. Bisa dimisakeun, daek ditaekeun, alus dialuskeun, pinter dipinterkeun, nah make jeung kudu sombong ku pinter, da pinter teh dipinterkeun, daek ditaekeun, bisa dimisakeun, alus oge dialuskeun. Hirup tetep rengkeunep bakal butuh ku batur. Nah ibu ngalahirkan di turunan ku bidan, bidan ke batur. Make baju menang batur, make tiung menang batur, make mukena menang batur, nyeun imah menang batur, boga salaki gejeng batur, maot ibu diboehan ku batur, ditahlilan ku batur, disolatan ku batur, bejakeun ka jelema nusok goreng jeung batur, na ari maneh rek hirup sorangan. Betul, mengeran manusia ulah coba-coba goreng jeung batur, sabab hirup kurang butuh ku batur. Disebut pinter karena aya nu bodo, maka jelema pinter hargaan kabodohan batur, oncoran ku kapinteranan. Disebut beunghar kudu miskin, maka jelema beunghar kudu bageur kana miskin, naon sabab teu mungkin disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin. Bari si miskin mah jasa gede-gede, aya nu maot nyokot pacul nyeun kuburan. Tahlil si miskin mah panggeulana, muregeun panggeulana, nyolatkeun si miskin, nanggung nanggung, mangul mawa mayit. Pasaran si miskin. Maka lamun di dieu aya jelema anu beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saleutik. Maot si eta bikeun paculna, mana ngadamel kuburan sorangan. Manusa kudu ku batur, maka ulah coba-coba goreng jeung batur. Batur nu salahna urang ulah coba-coba ngomongkeun kasalahan batur. Batur nyeun salahna urang ulah coba-coba ngomongkeun ka goreng patutan batur. Naha batur nu salahna urang nu ngagibahna, maka doraka teh jadi duaan. Batur boga dosa ku salahna, urang boga dosa ku gibahna, sarua garelokna. Bener? Kira mana di kapanon kecekas karena kalakuan batur. Saya kena kalakuan perangan borong. Nah, kapanon ini mah tuh kalau kata yang ditempok. Kapanon ini mah penyakitnya kedua, hiji nunutan, kedua sare. Ngaran-ngaran nunutan, Bapak Leos Kamahin bawa duit 111.000, nurit di asurkan 1.000, ayo deh ikutkan nunutan. Angka hiji ketempok, angka 0 ketempok, korobat, datang dadakan, geblus, terus 100, disingkan kode KM, HD, cengamari, impak, aih, terus angka tanjung kain, sedih, 100, lulapur. Tetangga imah, pemajikan ditagi, pak, mana terbias, ngehuleng, sebab biasa, 11.000. Kumacet salaki, wah, mak silaka, sodako dia mak silaka. Munaon, sok ngomong, kak mak, bapak teka lepasan duit,
deg masuk ke nusa ribu kait dan bapak nunutan ngadeng gebut nusa ratu cerek gana yang kata pemajikan antung serta inggi orun ke masjid pemajikan kata melewas ke masjid maduk ke mana ceceng ternawan dan abong karol dengan nunutan kedua panjakit panon pasare jenis ke masjid ke jumaah cekul kere batur nahotim sare batur ngadoa sare batur wiridan sare batur sholat ke sare. Akhirnya bubar di masjid, si Eta nu bakal masobrok di luar masjid. Dihayang ke jumaan di sadu. Nah, sarasak gitu. Sehingga si Eta gabah, kadulur orang itu sesat. Dan tersesat kumaha, jumaan, nu khotib, khutbah, kuri, dan giri, dan acan. Ditanyakan ke Pak Ustadz, Pak Ustadz, ini benar di dia ayah ajaran sesat. Jumaan, nu khotib, khutbah, kesahat, sesi itu. Tung dianggap yang nah, tibaran datang ketika bila jumaan, molor di jor masjid. Maksud kuring sare, lain sare panon iu, tapi kade sare panon batin, jelma nu sare panon batin, benta kana kalakuan batur, nyaho kana kasalahan batur, akrab jeung kagoreng patutan batur, tapi si eta teu wawuh kana kagoreng patutan diri sorangan, asa aing pang benerna. Aduh, benar merencana mah meureun ka unggal kok. Benar. Oke, awak kita. Batas sok cicing dina angka mosok. Sehingga lamun jalma bersih hatena hampura dihina batur, dicaci batur, dipita batur, dituding batur nya daek sieta ngalawan ta. Nah, sabab sadar jalma nu bersih hatena lain mikiran dunya tapi geus cicing hirupna di alam akhirat. Dihina, diledek, dicaci di akhirat mah mulia karena hinaan batur. Benar. Ibu dihina batur, dilirik batur, disisi batur. Lala joan buah buruk, nungguruk tong dipetik, nungguruk tong diala, nungguruk tong ditayakan, kacape-kacape tanaga, nungguruk makengkege, rag-rag sorangan. Ibu dihina batur, dilirik batur, dipetik batur, daripada ngalawan diomongan, tungguan waktu makengkege, eren. Bening karena si itu ngomongkan orang teren, eren, sing sabar makengkege, eren. Di mana? Biasanya diwentuk. Banyak kan cenah geus jadi huntu ge ka puskesmas cageur deui deureun ngomongkeun urang sing sabar ge bakal eureun di mana geus pare ngan Allah boga ancaman kami moal ngahampura dosa jelema samemeh kata jelema silih hampura antara jelema jeung jelema maka mun ibu boga dosa jeung neraka ka dulur ka batur ka tetangga ka baraya isuk tepungan bisi ibu maot mawa dosa ngewa ka batur deuk ditanggung jawab diraha sedengkeut ibu geus maot batur di dunya teh weh boga dosa ka indung bapa balik ti dieu geulat sujud ulah nepungan ka kolot eh ya pangabutuh gede, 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 hutang, gede, kemudian sekolah jual, salah pakai bayar hutang, nepungan ke kolot yang gitu, tapi di kaya nusul kita, ya, kan rumah sah boga, dosa, kasalaki, wayah nak, bubar, tidil, kudu langsung badang mulu dan dekat, tekut balik tidil, salaki datang, diimah, cek ibu, ayah salah kita kenawan mana paling pengajian jadi lupa oh tobat paling kuat yang bisa minggu tadi itu nama desnya cemrek doi tahu nawan sabab sabab kaum hawa mah hampura lah kekuatan memori napa yang sabar giga pun ibu boga masalah jeung salaki salaki mah sajam angeus tapi ibu 10 tahun katukang diomongkeun kene mangga gerah emot-emot maka sahebat-hebatnya jeger teteh tato jeung segala rupa anger ku pamajikan mah keueum sahebat-hebatnya bapak polisi priit ditilang keueum jelema ditilang polisi tapi datang ka imah lamun polisi boga kalakuan goreng ka pangitu pamajikan ampun mah mah sekali-kali deui geuna lepok kana Bapak iya ini mahluk terbuat iya kita kalau coba-coba lalah gimana jadi ganti awewe ah lagi dikit janda dikit janda anggar pas jadi rana mau bagian lagi jika angkot tebuk penumpang anak aku naon hati segala-galanya so kurang buktikan ku ibu daun murab teu bisa munian dunya
tapi namun daun napal tanah panon dunia muak katempo. Nalika jelema bersih hati bakal bisa lalajo ke alusan batur, tapi nalika hati goreng mual bisa lalajo ke hatian batur. Begi alus batur, begi rujit kurang nempon. Boro-boro mah ngadengekna, boro-boro nempo ingkikna, nempo serat sapi tega hayang maledoke. Kunaon eta hati nu sebenerna. Padahal jelema nu kosong hati mah buburu nage dina dua rupa. Hiji dina ayat Allah anu tersurat, dua ayat Allah anu tersirat. Ayat Allah tersurat Al-Qur'an, ayat Allah tersirat alam dunya. Anjing wae jadi buruk. Kakudin mun dilebur ngira anjing, oh lentong ka anjing teu punten ya, cinta pun buruk. Umatin tetangga, nandang gelok. Jadinya butuh gelok, maknya buburu ka anjing. Apa kejeng maknya? Yuk orang buburu ka anjing. Kalau bagaimana? Sa najis-najis na baham anjing masih kena bisa dikumbah ku tujuh kali kalian make tanun. Tapi najis na baham manusia, mungkus nanya dikun hati batur, lengan pa antol awak pa deket, hati rujat seumur-umur cair. Mana lo bisa nyese karena kajarian batur. Benar? Jangan wiri dan kebeakan, ayo tetangga jadi kubikir mah anger wiri dan umana nuker di baraca. Aduh. Betul, maka cek ilmu kolot, nukuring-kuringan di jeruk kurung. Naon, korong. Karan korong meletik, rujit, mincirit, nanti kagelet. Dan setakar kebok, mikap dipake belas nongkong, nontot kena irung, tetangga suringan di jepang. Naon kata korong dina ibadah, bebengok ria. Tahajud yang status etewe tahajud ini yang terlalu cilap buka kongkong takpun manir pengajian jongko bahayang katempo bahayang kia badai tiris adi haribah buka gelang ke dia lebih ke dia aduh etatir pengajian buat tiga jelma setruk hayurans ujian dan ketong sirok baru-baru ibu dah orang kahyang sendiri. Terus masalah tu, dek gedong sikrong, dek mobil mewah, dek sawah lega, tungtung hirup masarua. Gedong sikrong, anger balik nama kanjuran gedong, sawah lega dikubur di sawah batur, mobil mewah diantarkan maku pasaran, baju warna-warni, anger pak balik mah boe warna bodas. Mata kulah coba-coba ngerendahkan jelema nu sangsara hakikat nama gebeng hargeut miskin ge ujian ti Allah Ta'ala atau ing Bandungan ku ibu orai orai pak 80% jelema pangijung orai di paehan nah siun. Tapi orai cicing 40 pe 40 peting ganti kulit tapi jelema anggar kene keunggu orai boa-boa ibadah urang teh karek ukur ganti bajuna can ganti jeung bersih hate mah anu orai lalajuan tu hileud hileud ngabuntal dirina cicing dina hiji tangkal nolo jangjang jadi kuku-kuku. Hileun kabe sieun ku hileun lantaran merang geus robah jadi kuku-kuku 100% jelema resep kana kuku-kuku. Cing atuh ibadah urang teh kudu katempo pikaresepeun batur. Ibadah meneng aya anger we kitu. Oh robah. Ibu di jilbab lain sakadar munian sirah. Da eta mah umum deui batur di saeun. Gerak munian cepil, panon, bibir. Ulah ajil papadal di kana gosip dungdah bebe. Ajil bab gede ai kana mamungkeun batur kuat ceding-ceding we si eta eueuh ka era ajil babna. Ajil papadal ai teu popolotot ka salaki. Bapak-bapak ngebingkan ceramah dia dintengekeun gue apa kamu tuh itu di jero tuh. Berarti aya nilai syariat, aya nilai hakikat. Ibu ngau sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Enggak apa tuh yang ngomongin batur tari. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu.
Kira-kira sakit we, rausen. Oke, rausen solawat kudu diukir dina bahasa, kudu rausen oge ucapan sanes maca solawat. Pula solawat di alus-alus dina bibir, tapi tatang nyeri hate ku bibir urang, dulur diragragen ku bibir urang, solawat nu mana nu keur dibaraca. Ah, kajen lel-lel kesalingiran. Pokoknya selama dia marah siko tadi pake lagi, aduh itu ya. Kaya nunggu lempek, betul-betul kayak, ah, kaji. Nah, maka kurang bisa jadi ibadah kekareng jadi olah kekareng. Diganti bungkus nak, sangkoba, terus di ate. So, mengarang kehirupan madirinya akurkan hirup yang agama nanti akur-akur. Mau dibaca subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, ayah pagawean anak, mata kuring koreang, disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, oh mau diritu disebut al-mukaroh makmung, bisa enuh hayang, kok merek lah. Nama kejengmung, sabar kuring apal kana gawe, lain butuh kana gelar, disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, naon atu gawe nak waros satul ambia, pewaris para nabi, nabi ngawariskan tahajud rumah penting, baru sampean ladang tahajud, gerak acung, ustad mana nu pernah baru sampean ladang tahajud, lamun mandi di ayah, baru sampean nak kuring yakin lain tahajud, etama asam pura. Nabi ngawariskeun ilmu bageur ya Rasul aya korma-korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk-lauk disayur dibikeun. Nana gerhana cek batur ustad penta jamna dibikeun moal. Harus suudan mah. Ieu mah beki heubeut ceramah beki tambahan dosa mending tarawi. Apa ibu ge sarua? Ibu gaduh kembang bongsai gaduh keur abdi we dibikeun moal. Sesama jelema pedit jangan saling ngomong ke. Ternyata ibu jeung kuring adalah sarua, bapak jeung kuring adalah sarua, matak meules teu kudu nganggap al-mukarom ka awak kuring, da urang mah jalma biasa, matak bajuna biasa, calana biasa, ngomong ge ngomong biasa, sabab kuring manusia biasa lain manusia luar biasa. Biasa-biasa teu kudu riuh. Teu kudu riuh biasa. Kudu gimana gitu. Jalma biasa, ngomong iya ngomong sunnah berarti biasa. Kalau pun jalma luar biasa mah ngomongnya ku Inggris in the name of Allah, the merciful, the compassionate. Tartos ke ibu, kalau ibu kurangnya jangan. Padahal ku sunnah. Ayo orang mah cicing di kampung nanti di budak ku Indonesia. Awas jangan main sisi balong, nanti tiga jebur, dakwa kaya cilegan. Awas jangan main sisi solokan palit keh. Urumui aki nanti kota saluana. Woi cucu kakek dicari-cari dok di dia. Ah. Mengeles sudah mah punah. Jelema nu bersih hate ngadepan alam perbedaan tarahayang ngadebat da agama mah lain alat perdebatan tapi agama mah alat pagawean keurna nahaon debat ngeneng digawe hante urang cicing dina sacarana sacirina ustad beda wajar ah mama ngulung ustad teh hayang nerangkeun bab kabuhun eta mah atuh undangna Abu Yamhidin di Sumedang. Ah, mama hayang anu make genjringan bari solawatan, eta deukeut di Kota Waringin Kiai Haji Salimul Apik. Ah, mama hayang jiga jeger make topi jeget kulit, Epi Effendi, eta teh ustad, sanes bener doma. Ah, mama hayang jiga wajib panglayan, urang. Ah, mama hayang anu lentong, Aagim. Saudara-saudara yang budiman. Alhamdulillah ya, Aak kita hadir di tempat ini. Aak senang sekali bisa bertemu sama Teteh dan Aak. Aak menghimbau ya, jemaah hidup ini harus banyak berzikir. Orang banyak berzikir hatinya tenang. Orang tidak berzikir tidak tenang. Dan orang kurang berzikir maka kurang tenang. Ya? Kalau suami kita begaya, dikir. Asa hese.
Maka AA menciptakan sebuah judul lagu, Jagalah Hati, ya. Kita nyanyi ya, Jagalah Hati. Jagalah hati. Jagalah hati. Satu enam. Tapi AA sabar, ini bukan panggung AA, tapi ini panggung AA Nana. Jadi AA mau pamit ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. AA Abi. Ah, mak mak, hayang ulam ceramah teh nu keras, nu heuras. Eta mah ulemna Habib Bahar jeung Habib Rizki. Ah, mak mak ulam ceramah teh hayang nu make budaya dalang. Da dalang ge ceramah. Mana bukti? Eta dalang sok bijil Semar ngaranana kakawin. Semar Semar. Iya we. Sangka cerita Ustaz Gur pas ente alus sorakna. Nuhun. Nuhun, Mang, nuhun. Bari tolong ngomong kitu teh asli. Dakwah eta dakwah, palebah mana dakwahna? Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna, jang elek jadi satria. Tah eta teh jawaban innallaha ma'ana, saestuna Allah teh bebarengan jeung urang. Leungit dirina nu aya adalah Allahna. Ibu pengajian keur jeung saha? Jeung Allah lain teuing. Kuring ceramah jeung Allah lain teuing. Bapak maca Quran jeung Allah lain teuing. Barudak maca salawat jeung Allah lain teuing. Lamun satiap jelema nu bareng jeung Allah bakal katoong dina sifatna. Wah. Ayeuna ibu pengajian jeung Allah lain teuing. Bener, kuring ceramah jeung Allah lain teuing. Cobaan daun hareup puleun tong dibayar datang moal. Astagfirullahalazim. Dia ngomong kudu bersih hati kuat kompak garoreng patut ada hati. Lamun kuring ceramah tuluy teu dibayar, tuluy kuring teu datang, catet ku ibu berarti nana gerhana lain keur jeung Allah jeung saha jeung duit. Bener. Batak cantang tuh hirup urang bareng jeung Allah cantang. Batak jalma nu hade adalah innallaha ma'ana. Saestuna Allah teh babarengan jeung awak kita. Kok urang bareng jeung Allah. Ngadoa ka Allah, ya Allah, paparin abdi ka saya, eta teh bener ngadoa. Da lamun bener mah kudu aya jawaban, aya ka Allah minta kahadean teh jigare ditolak. Ya Allah, paparin abdi ka sayang, burungui tatangga trok trok trok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aya naon ceuk? Nyeta kitu budak sakola can bodo di aya leuhurna 500, sanapa 400 bade lamun. Kumaha cik ibu? Kurang ge sarua. Bari ketus teh geuning. Horeang, anu ucrak ngeunge ngecrokeun ka tatangga teh horeang. Naha mah geus jeung horeang? Ari ngecrok surah seuri palebah mayat ku hararesek. Mere henteu diomongkeun heuh. Ari tadi ke salat subuh minta naon, ya Allah paparin abdi kasayan, hate jelema itu datang ka urang lamun teu digerakkeun ku Allah geus digerakkeun ku saha. Ternyata si itu datang ka urang teh hate ngaijabah kana awak urang. Ya Allah paparin abdi kasayan, hate na si itu digerakkeun ku Allah datang ka urang artina Allah mere ka hadean. Naha ku ibu geus ditolak? Kuduna kieu. Aya naon ceuk? Nyeta budak sakola luhurna 500 sanad 400 teu boga duit, aya di abdi kopake, aya pulangkeun eueuh tek bebaskeun. Itulah jelema nu menta hade dunya, hade akhirat. Ngan ditempo dina pinjeumna teh eueuh, tapi mau beulah dinya mah eueuh pisan. Teu percaya. Ya, menta kahadean teh ternyata geus dibere ku Allah mah ditarolak. Mata doa teh nu mana anu kudu anu keur urang diperjuangkeun teh nu mana. Innallaha ma'ana. Saestuna Allah kudu babarengan jeung awak urang. Resek, Allah bareng jeung urang resek. Anger we tahajud oge bareng mah jeung riya. Kunaon Mang jiga teu tutup tahajud. Bener?
Ayo ibu pengajian itu bakal ayo nanya. Punah orang tua jiran tuh tuh ngawas. Dua mubalik nak. Asal tuh pun dia beja gehel. Lanjut sodako barang dari sembako lanjut ke kemprena. Rangkul. Enggak punawan cangkul. Ngejinjin sembako kamu lo miskin. Masih ya ya. Ya urusan hati mah ya sih. Batak mana subhanallah teh mana atuh deuna bilir subhanallah maha suci Gusti Allah lamun bener urang ngomong subhanallah maha suci Gusti Allah batur maju milu atoh batur nyeun gedung milu bunga batur juga lah ekonomina milu sujud syukur kenyataan lamun dibaca subhanallah batur nyeun gedung nyeri sirah batur meuli mobil ratus angan batur meuli motor muntaber batur meuli sawah si eta ngadon pae. Artinya subhanallah nu mana nu keur dibaraca. Dan cara nang dewa sa teu unggul, tapi teu unggul. Bari kekas saya teh. Teuing kunaon. Arah. Mun dicaritakeun la ilaha illallah teu aya di pangeran aing Allah, teu aya nu minterkeun aing Allah, teu aya nu mere rezeki aing Allah, teu aya nu ngabisakeun aing Allah, teu aya nu ngelmuan aing Allah, teu aya nu nakdirkeun aing Allah. Geuning hirup poso karal mana atuh la ilaha illallah. Kakak mun dieu aya pakades, aya pakades. Iya. Mun pakades geu urang mah geus. Jengkel sama jadi kades teh ribu. Babari jawabanna eureun. Maka hirup tong loba ngeluh. Jadi betul orang yang iya hirup dunia teh gerawi atau ke akhirat tuh jadi jelema kebogala ilah illallah mual pernah berungsing mual pernah aral mual pernah subaha sangsara pasti bakal diterima nah Gusti abdi ngampi kesangsaraan leungit keneh bisa bantin nabab harta mual ditanya dimana harta dipake naon sabab nusangsara makeluh kabogak. Tapi keur nu beunghar ulah coba-coba sombong bakal ditanya di mana harta dipake naon lamun miskin teu katulungan yatim teu kabere maka akhirat hukum nu pasti. Aduh sudahna ieu balik diri jadi balageur. Coba jelema beunghar dari bageur di mana harta dipake naon teu kudu ngajalam urang yatim datang Gusti abdi saksina hartana dimanfaatkeun keur diri abdi. Lalu si miskin, Gusti abdi saksina hartana dibikeun ka diri abdi. Salamet jelema beunghar anu sok nabagi ka batur, maka urang sehat, urang jajan, urang panjang umur. Lain doa urang anu alus, tapi doa batur nu tengah penting rag-rag cai panonna lantaran dibelaan ku awak urang. Weh. Yeah. Eh, nya geus ngarti ceramah teu percaya bakal dilakukeun ku isuk. Ah, mama ngulung selama teh hayang nembari nyanyi, teh sama oma. Kalau mah drama. Tapi kalau cinta ibu, ayo ibu sama masjid, tara. Kak cinta tara, ayam. Tapi cinta ibu mas soleh gini, nah ada sama soleh malah yang di masjid. Bisa cinta baca Quran, ngaji hadis, poro-poro, deket di ustad, hente. Nah ibu cinta soleh di mana sumberna, teman-teman yang apa, si oma. Kita mengenai si Oma sumberna kan ayat yang menjadi lagu istri solehah gitu. Oh, jadi ibu masih kecerapan kan ada yang ngerti lagu daripada tambahin masa masuk dicarekan bu Oma mengenang dari kegeolan dari ke hati gitu ke si Eta untuk Oma ha ibu nyanyi nak ngekil membuangnya setiap ke bisa dijadikan teman. Ya.
dalam setiap kesusahan selalu jadi hiburan. Bahaya nah. Bahkan Romai Rama takdir nanti jadi penyanyi muncul dalam Romai Rama jadi presiden bahaya. Presiden ada gempa simpel jawabannya selalu. Teman-teman rumah ya, teman jadi kenaikan diomong. Kenaikan goreng-gorengnya kuri, gak gede sorak. Badung, badung, kata pang, dua dece, dua dece. Coba rumah ya, rumah kan lentong. Jangan tuh. Apa-apa. Dua dece. Kenapa yang kebasa penumpang? Al-Fatihah. Mata jalma, semoga takdirnya masih. Ngaran-ngaran takdir mau bisa dihalangan karena gerhana wujudna kieu kopeah henteu sorga henteu gamis henteu geuning aya takdir kudu jadi mubalik mah teu mulung ngabeut imah sia takdirna cobaan ge mah ku RT gamis sing ngangsal udang sing badag kumaha cek ibu aduh RT anyar tobat. Ternyata takdir lain ayana baju, takdir lain ayana kopeah, tapi takdir kun faya kun Allah neboga tinggal diri serengkeun ka Allah Maha Kawasa. Beres takdir. Amin. Jadi lupaan harus sempurna. Aya nu dijebak tapi hasil beungeut aya. Eta yang sah atuhnya. Aya nu tara dijilbab rok ponok kaluhur kensi tapi alamis budi, nu mana itu nu di jalan. Rokono kalau huru yang si buk di bereman, eh ibu amis budi lah, lo bapak tadi langsung ngering om, check in om. Ayang ini weh, nau ini weh nak amis budi nak, kita ngalah jauh pegawai anak, tapi ayang ini lain nukudu dicontoh ku ibu, nau eta amis budi nak. Sinde moal, buka dulu ya. Bungunya sabaraha. Ya, dia terjadi jam 10 ke jam 11, mah 7.30. Hasil itu menih mahal. Ya, 2.30 ke penginapan, 500 senat ke abdi. Kecil demogana 2.30, kewean dosan jam atau sholat subuh, gitu. Tinggal di mana ya 2.30, bon buncis. Jika lah, kalau akan nuding kemana, ya jurusan. Oh, sudah. Abdi menungguan, masih etak. Ayang gerah sholat subuh, ngomong adan, gerah sholat ke masjid itu. Kepul sholat, kita atas sholat. Ayah, cinta 2.30, ayo itu sih. Kemana? Kebun kunci. Ayah, di belah pulau, jenis ayah. Sahur 2 meter pasang kita, bima dirinya. Nyapanya, hari itu. Hai, bapak duduk motor, nyakri itu. Cinta neng, dan apaan malain hayang nanaman, kok duit memere. Kan sakadar hayang nanya kunaon neng bet gawe dino kieu nurulung cai panonna ceurik harita keneh meureun asa dililirang ku pertanyaan sarupa kitu. Mun ibu ditanya ku salaki tuluy ibu teu ngajawab ngadon ceurik artina ibu teu boga bahasa deui iwati cai panon jadi balat ibu berarti boga beban anu gede anu teu bisa diomongkeun. Bener? Iya, katakan dengan nanya ku naon neng bergawe di dunia ngadon curi berarti buka beban anu gede anu bisa diomong cinta neng gaduh ibu rama ke ayah berarti yatim iya cinta neng gaduh caroge gaduh urang mana urang sadu nah cinta kumaha tuh neng bergawe di dunia pansidik buka salaki kabur salaki abdi mah gedeh teuing cing teh kabeneran neng penting ieu akang cing teh bade kasadu cing aya fotona salaki neng aya kumisna teh rada ipis di juru di ieu lah ku aing di teangan aya keneh tah kan juga itu muring. Ya kaum lalaki lamun kawin teh sing baleng ulah nepi ka ningalkeun pamajikan teh diberesan ka KUA karunya. Eueuh surat cerai, eueuh surat muda, eueuh surat janda, geus nikah teh bararanga, lamun ku siri-sirihan, cieun diomongkeun ku batur, cieun teh boga neng budak gaduh sabiji dua, bayangkeun ku ibu yatim piatu, salaki eueuh boga beban budak dua sakola SMP jeung SMA. Aya teh kan cerdas ditanya deui. Jadi itu aya KDC, aya
Itu osor barang berkat neng tangsilik neng ya tibia tuh. Cenah cara terhayang mak cenah bersejarah di Maharoho. Ampura deh selain jepurang cek si itu murang oge. Sehingga ayah di situ ustad seur. Lalu ceramah nyak. Oh sekarang dari kak neng kan sini neng yatim piatu. Yeah, Ustaz Oke ukur ngadalil infak sedako, infak sedako. Kumpulo nama hente hampura tak. Tong ambak lain sekurang sesi itu kurang oke. Jika ya di situ jamaah pengajian seur malam Jumaah yasinan malam Senin marhabaan. Situ oh sekarang dari kak neng kan sini neng yatim piatu. Yeah, pengajian dan abdi ukur pak alus alus tiung, pak hade hade gamis. Sok ibu jujur sok dah. Ternyata paingan si itu gawe dino gitu lantaran kurang umat Islam pak anu teu boga bageur sifat dina diri bener engke eureun gawe dino kieu teh paha cenah dirieun dadi apa doraka malahan keterangan lebih nyaho si teu kumaha keterangan wala taqrubu zina wa mun taqulu bunu nah jaman kieu mah ublak ieu bisa ngadahali Siti kening kata apa wala tak kebujina kuning ada siang mangaos ngan wangi we abdi tak kieu teh dipikir-pikir buat jamaah murah. Jingga neh. Tahu itu sebenarnya. Jingga neh. Bade rireng bade lamun sok abdi nikah ku aa bogi we apa. Ke rumah heubeul urang sabogeh pamajikan tuluy kudu kawin dinu kitu teh sararunti. Kadang kami ada ditawarkan ke tukang son juga deder ternyata paingan itu betah dina salah sabab kurang boga bener tapi teu bisa mere solusi kalau salah ada tanggung di neraka neraka we ka batur bisa jadi pak salah na batur karena kurang anu teu bageur ka batur oh kapara umur tadi manudi mah aduh lah iya ieu ustaz sok anu kitu aya geus kitu kan jadi sedang bentuk Nabi Musa ibarat pendidik rasa kualo lain sholat, lain sahur, lain umroh, lain haji naon atuh boga dahareun batur lapar diasupkeun kana beuteungna sehingga boga tanaga Allah leuwih suka ka jelema anu nulungan tatangga jeung barayana sholat urusan pribadina saum urusan pribadina ibadah haji urusan pribadina tapi kurang boga dahareun diasongkeun ka jelema lapar eta mah geus ngalibatkeun lapar batur bener naon dari ibu kita naon ngajak kawin gitu kan kayaknya tuh kita ngajak kawin belum biar ini tapi udah abdi umum udah abdi 40 tahun orang di hari yang penuh umur 50 Di Indonesia mah pangaosan teh masuk pakai judul mun bulan mulud muludan mun bulan rajab rajaban mun muharam muharaman ngariung di masjid jumaah pangaosan ngaranna jimat ngaji jumat ngariung poe ahad jihad ngaji ahad di Arab mah pangajian teh ngaran teh mata kurang ge nanti ngaranan kae teu ge kajeu datang katur tara muludan bae amun geus bae da urang ge anu osok ke waluh alam. Kunaon atuh bangsa urang berbeda jeung bangsa Arab wajar. Boro-boro urang jeung Arab, lingkungan we beda, Cimaung jeung Garut, Cimaung jeung Cianjur, Cimaung jeung Banten beda. Di Garut melengkong pun. Jadi jelema geus di ditu ka karamangga mangga. Jadi jelema geus di ditu. Pangai urang satuma deukeut jeung Cimaung kitu, deukeut ka mana we? Alamak. Jelema di dinya keneh, ngomong di dinya keneh. Paraban hayam oge beda. Mun Garut mah kur titit. Omong. Maka hayam pelung teh alus kongkorong ka teh naha da para da atuh HP barokanna kur titit. Coba disabut.
Ngomongin antu teu usaha. Aduh, anu nyinyiran ka hayang. Pur de de de. Pur de de de. Bener hayang barang kok beuki usaha tara. Bari digeureun geus antu, patak isi teh hayang teh leungit, ha dicekek ku minantuna. Beda bahasa na, beda budaya na, maka urang teu kudu sarua, nu penting mah silih harga. Bener? Jadi harga. Mata sholawat beda loh. Ayo nanti kayak silin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kesilin. Ayo kita nomor tu sholawat tiga dangdut. Sholatu hoho, salamu hoho, Allah toha, Rasulullah haha. Ayo kita nomor tu sholawat dari hoho. Sholatu lo, salamu lo, Allah toha, Rasulullah. Dalam penting mah silih harga anak-anak eta mah sebuah cara keun dina cara masa cara asa carana sacirina sacirina teuleuman makna di jerona sami eta keur naon ya ngan perbedaan dari jerona mah sarua bener keun naon ya ngan beda ka pasea-pasea ah iwur Muludan jeung teu muludan, rajaban jeung teu rajaban, urang rajaban, batur tara sapanjang situ salat, berarti diartikeun itulah ladang rajaban adalah salat. Nu paling paul urang kosok rajaban tapi salat henteu, ta eta teu jelas taun. Nabi lahir 12 Rabiul Awal, poe Senin taun gajah. Ku urang dipeling, dieling kalahiran Kanjeng Nabi. Babari teuing, mieling kalahiran Nabi, babari mun hese mah eling kana nu geus dilahirkeun ku Nabi. Lain mieling kalahiran Nabi, urang mah deuk mieling kana naon perkara nu geus dilahirkeun ku Nabi. Aye mieling kalahiran mah babari 12 Rabiul Awal, poe Senin taun gajah. Nu hese mah eling kana nu geus dilahirkeun ku Nabi. Kunaon atuh Allah bet ngalahirkeun Nabi tanggal 12? Ternyata dengan 12 kukuring tadi disimak pun guru nerangkeun aya iman, aya Islam, aya ihsan. Iman, Islam, ihsan. Rukun iman sabarihi? 6. Rukun iman? Rukun Islam? Rukun ihsan hiji anta budallahu ka anna tatarahu anjeun ibadah cukup Allah anu nempo anjeun keur ibadah hijikeun 5 jeung 6 11 11 tambah hiji hiji ta kapami oh iman Islam genep iman bisa ku lampu ternyata ternyata deui 12 teh modal hirup manusia ibu hirup jeung angka 12 maot oge kudu bareng jeung angka 12 naon eta la ilaha illallah matak nu ngaran maot hesena luar biasa dicabut nyawa tina indung suku naik kana bitis tina bitis kana pingping tina pingping kana tarang baga tina tarang baga kana patuangan tina patuangan kana dada tina dada kana tikoro matak rata-rata anu maot cabut kaluhur ngabuyung papanona syet. Oh, sekelompe. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tanu salimah kieu ibu ditunggu bari seuri Allah. Moal teu ngajeng eta teh. Anu paling paur mah lalaki nu geus boga pamajikan tapi nu hal hoa aya kana saje. Jadi parbah innalillahi kieu sia teh masabullah. Nu paling paur ibu teh. Bapak pisan barang kentak kasalah kita dibayar 500 beng dan hikmahnya kan silahnya kasalah kita maka mau tante saya nyelak dikulukun dicepret tuh ini cepret tuh untung RT pintar asalnya ada 5000 juni lo kurang dipercaya ya teman dongeng waduh. Mau teres maka laki nu mau takum an la ilaha illallah tempo ku anjeun jalma nu sakarat harewasan la ilaha illallah. Engke di akhirat ditanya man robuka naon jawaban ibu man robuka targetan jawaban ibu naon man robuka lain mas mata mungkin gitu ya man robuka jawab ibu man robuka saha pangeran anjeun oke okay. Man nabiuka saha nabi anjeun bisa ayeuna di akhirat cantang
Di dunia nyawa ayah gane, bibir engap gane, panon nempok gane, man rebuka, Allahu Akbar, man Nabi yuka, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bibir engap, letah berfungsi, panon nempok, sedengkeun jelema maot, berkem, panonna beureum, coba tanya, man rebuka? Ibu jawab, bahasana bari bibir balungkeun, man rebuka? Man rebuka? Di dieu, Pak, di akhirat kesekna. Naon sabab? Dalma geus pisah nyawa jeung raga na, ayeuna raga jeung nyawa aya keneh, nyebut Allah Babari, nyebut Muhammad Babari, nalika geus dipisahkeun bakal keseh. Sampu. Bener. Mata palingan atau dunia jeung eusina dibandingkeun jeung la ilaha illallah, berat keneh la ilaha illallah katimbang dunia jeung eusina. Naon sababna? Sabab berat milampahna. Desainnya lagi-lagi lagi. Sama orang pintar asa pintar, daek asa daek, alus asa alus, bener asa bener. Padahal la ilaha illallah mah mungkin ayat la ilaha illallah tak ada pangeran angin Allah, la ilaha illallah tak ada nunakdirkan angin Allah, la ilaha illallah tak ada ngelmuan angin Allah, la ilaha illallah tak ada anu ngawidian angin Allah, la ilaha illallah tak ada anu menerken iwati gusti Allah, bener pi Allah, daek pi Allah, segala rupanya ti gusti Allah. Jadi lengit diri na nu aya adalah Allah na. Kamera. Lewang re, daik asa daik, pintar asa pintar, alus asa alus, berarti leungit Allah datang nafsu. Beda jeung Nabi, Nabi mah aya wahyu leungit nafsu. Entar kayana ibu pan masuk nafsunya. Mun pasir jeung salaki make nafsu beuri mu hijil ngarasa satuan si bagong, kitu eta kasalaki. Untung salaki na pintar, aduh mama nyebut bagong, bari bisa ngebeting abah KSD jeung di kamana. Ayeuna nah anak nanya, "Eueuh, mamah babung, babung babung ari abdi ditunjuk keluar anak perbu meureunja." Tah eta teh nafsu memata rongkah memata kadurung kurang gentos eta nafsu ku wahyu. Kurang ganti eta nafsu ku wahyu. Mun ibu awak kasalaki wiridan. Mun amak ka subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, amak kene yasin. Yang nyawa dua jujur ditangkep ku salaki kakara berimpesan-impesan sedekul lagi minimal dina maot nage mawa wiridan daripada mawa bagong meribu mata wahyu teh fungsina ngegeser nafsu. Nah ari urang wahyu-wahyu nafsu paingan atau nukudu ku urang diteeling lain sakadar kalahiran Nabi tapi urang dikudu eling naon nugis dilahirkan ku Nabi naon kan nugis dilahirkan akhlak yuk urang lalajuan akhlak Nabi geblus akhlak Nabi na rumah tangga pikabih taun di masjid Nabi pikabih taun jeung batur Nabi pikabih taun paingan atau Nabi mah nyebar Islam teh babari da akhlak Nabi kabih taun. Karena negara-negara malah ini gitu, nerangkan jakat dari itu jakat. Sodako, sodako, infak, infak, jakat, jakat. Apakah jeung gemrona? Tapi Nabi Muhammad, Pak, itu pernah nerangkan jakat, tapi jakat hari tak kena. Mana bukti? Bumi Nabi lima kagenep, tapi masjid dibangun ku Kanjeng Nabi. Bumi na butut, tapi masjid megah. Coba urang dieu. Mana ngaku? Mun ibu boga duit 1M, imah butut, masjid butut. Betmilinyin imah, betmilinyin masjid. Alus. Yang berakhir, kalau ibu buka duit 1M, betmilinyin imah, betmilinyin masjid. Tanya dengan agar-agar anak, tapi itu bukan apa? Tapi, kalau aku buka duit 1M, milih imah, nyin masjid. Oh, ampura Ustaz. Imah. Nah, sababongan poe ayeuna jelema ngahargaan ku harta, lain jelema ngahargaan ku amal. Mata poe ayeuna jelema maingan ngabunuh-bunuh harta, sabab sabejad-bejadna jelema beunghar tetep bakal dihargaan. Alus jelema miskin tetep bakal direret ku juru panon. Bener. Nah, maka bisa. Kalau bongkar maka ning aduh, lamun dulur buka 5 anu bongkar hiji. Tuh, eta teh wae di FB. Iya. Ari kalau sangsara kalau bahaja teh ulah mubah wadah, tiraha dulur urang jadi babu.
tong sok dia tuh guru tengewa tong ngabeda beda darajat manusia ku harta jeung rangga nyaho atau diomongkeun teh budak mah bangor ai panubungan mah rade coba ai nu tangsara boga budak aduh disarekan di Indonesia tong sok ngabeda beda darajat manusia ku harta jeung ku banda hareupeun Allah mah leutik. Jelma miskin boga duit 10.000 ngaluarkeun 1.000 perak leuwih mulia katimbang jelma beunghar boga duit 100 juta nu disumbangkeun umur 1 juta. Bisa kurang arti ye. Jelma miskin boga duit 10.000 nu disumbangkeun 5.000 ceuk kuring leuwih alus. Naha boga duit 10.000 dibikeun 5.000 satengahna harta nu disumbangkeun. Nu beunghar boga duit 100 juta satengahna 50. Aya teh nu nyumbang 50 tina 100 juta. Mere 1 juta hareupeun jelema dihargaan pedah mere 1 juta nu miskin mere 5.000 dihina padahal hareupeun Allah mah dibalik anu mulia teh nu boga duit 10.000 disumbangkeun 5.000 satengah harta disumbangkeun nu beunghar boga 100 juta mere 1 juta hareupeun Allah mah hampura teu mulia naha leutik teuing angka 1 juta kaluar tina 100 juta gede 5.000 kaluar tina 10. Ya bener. Yo, atuh orang kali kamu harus dilahirkan ku Nabi akhlak. Nabi Muhammad ini berwangsul di masjid datang ke Aisyah. Aisyah ayah dahareun ayah ya Rasul bersaha di juru kota Mekah ayah Yahudi bari lolong karunya bari komplain jatuhnya. Di pasihan tuangan langsung datang ke Yahudi nolong ditatap tajam diusap am dihuapan eta junjunan urang Kanjeng Nabi hate manepi ka mulia diati ka arep boro-boro ka umat Islam tahun oge dicaci jeung dihina ku Yahudi anu lolong maot Kanjeng Nabi Muhammad Abu Bakar tampil Aisyah naon nu sudah digawe ku Kanjeng Nabi dina wasa geus subuh masihan ka tuangan kasaha ka Yahudi anu lolong di juru kota Mekah dituluykeun ku Abu Bakar. Abu Bakar teh pak hanapkeun Kanjeng Nabi nilaina akhirna Abu Bakar keheuleun ieu nu ngaledek Nabi kuring tuangan dibuntel-buntel sok calangap maneh balbas calangap dibomalkeun kabeh akhirna ongkek situ kumaha cek Yahudi nu lolong naha ieu mah lain anu biasa dan biasa mah dihuapan ditatap diusap lamun kuring keur mungkar dipaksa nah ieu mah kada teh calangap dibomalkeun. Cik Abu Bakar da kuring mah lain manusia anu biasa. Nyasa ha anu biasa Muhammad Yahudi lolong nyaci 15 tahun ngupingkeun bahasa Muhammad nyegruk tumpul Abu Bakar anterkeun kuring ka pajarakan Nabi teu naon anjeun teu asup Islam ternyata dua kali masa hadat bijil hidayah nyampak dina akhlak ka Kanjeng Nabi. Saingan urang ceramah di pika ngewa da urang mah alus omong alus pidato goreng contoh dari muntah kan ibu bisa dua kamu udah kemana sih etin kan ibu bari ngingki bari kan budak baraong akhirnya pertanyaan ke ibu ibu mere daharin kata tangga ngomong ke ibu dan mere dari mua astagfirullah dia ladang meludan buat robah-robah jumlah dia sudah nanti mau ibu beran mere kata tangga ngomong ke ibu dan mere dari mua ku atur etan dulu tanya atuh penceramah eta teh tuh bebengok mana lamun abdi barang dari kata tangga tatangga ngomongkeun abdi mere deui mah penceramah atuh pasti mere oh deuk mere nang beungan saminggu lamun si eta ngabudah leos ka rumah sakit berarti dicampur jeung Emri yang ku urang halal jeung mah kitu mah atuh teh saruhana beneran lain nyapan guru nah ibu ternyata pak urang teh mikalin kalahiran Nabi tanpa sadar aya nu kudu dipikalin oge naon eta akhlak Nabi. Ini sama akhlak. Sanggu. Deuli kana baweut mere kana pelit nanya kana tara cinta kana cua. Teu benci ka jalma nu nyaci. Akhlak Nabi teh eta deuli kana baweut mere kana pelit nanya kana tara. Mun ibu keur baweut salagi ibu tongiru baweut tak nyewa. Onya kumisan jamotan baur dan juga lelah usupun kemajikan baur ada babar copot duit asungkan karena gaduna mamah baur
yakin atau pemajikan kerbau di dari itu langsung nangkep lagi itu tadi. Terus jadi kamu bangun. Terus pemajikan kerjerik lantaran terbuka beas. Ditanya aku salah kunawan mah cerik terbuka beas. Kumacem bapak cicing kuring dek mikir neangan beas. Jumro sekarung nu cerik jadi cabur. Nukulih baur lah laki sarwana kunawan mah cerik terbuka beas. Ya tuh nang cerik doan kalah kapai. Cintong sok sarwana bu. Udah musuh juga perahu bunga barunya oh kesini lah atau ini gak maksud kesini lah kena abdi kuih gak seri kanu bawon nere kanu pedit nanya kanu tara itulah junjungan kurang mata kayu kurang dieling bisi ibu kacau jeng batur bisi goreng jeng batur tuturkeun ahlak nabi kumaha kanu goreng kana dirina lain saruna goreng moya atuh da moya irit nabi ka masjid dicebor ku tai onta subur wangsul deui ka rorompok cek si teodijah ya rasulullah uih deui cek nabi teh ayo nyebor kutai onta kumaha cek si teodijah ibak deui ka ya rasul tuh eta ku keren teh lamun salaki ibu terus ka masjid ayo nyeblok ku cai polomeran bari deui ka ibang naha kang teu tulis ka masjid ayo nyeblok oi usaha ku pemuda oi ku naon ku cai polomeran oi kumaha cek ibu bedong bawa kadek jelema kitu mah mau apa gitu tuh kan tuh ontrongnya palingan bapak jadi orang ke masjid iya tuh pemajikan lah ontrong kacau kacau sepoe dua poe tilu poe nabi di banyuran ke tai onta ini nabi ke opat poe ke masjid cek Abu Bakar ya rasul ternyata di lingkungan orang ke ejil mau udur saha tuh gimana ternyata gimana teh anunya blok kakang jeng nabi kumajik nabi hayu urang lomo aduh eta hate hate teuing ieu tah mun salaki ibu dibanjur ku batur tuluy anu banjur kering kumaha ibu ah teu rakat di aing rasakeun mata tong wani-wani kalau ki patut padorakanya lepo lepo gitu Nabi mah teu bebe ejak ka para sahabat ya Rasul udur kumaha Nabi urang longo palebah di longo ku Nabi jeung para sahabat lambaina ditutupan kitu tah maha ulah mesti kamu pak yang mana pernah nyeblokkan ke Nabi ini sahabat amakan mana nuka rasa iya didoakan ku Nabi dijamin ku Nabi Nabi ngalewas kata jalma nuberi agabru ya Rasulullah ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad da Rasulullah hidayah nyampak ternyata akhlak na Nabi paingan kurang ceramah batur terasal pen dan kurang makir tau kan karalu nak nyao ah kali banyak wah tapi lu cek Nabi teh hei umat kami anjeun hayang apa jalma nu bakal bareng jeung kami di akhirat ibarat curug jeung jajangkung saha ya Rasul jalma nu nyaah ka budak yatim piatu nu aya di alam dunya aya mah aya tah barang muludan teh eta lah tuh aya aya jeung jalma ngawelet di loba oh iya lah mau hadir ya cipuring ayah ada di kena sarebu jelema mun sarebu jelema penting iya ngaluarkan tong gede 5,000 5 kali hiji 5 juta bulan mulut iya ayah barokah ker yatim ayah barokah ker miskin lamun penting iya ngaluarkan 5,000 tina angka sarebu 5 juta penting iya isuk bikin KDKM KDKM salurkan kamu dah yatim kena sekolah pang mayarkan bikin kamu miskin bisa terbuka bias pang melikin yakin dia mulut dan ayah barokah ker jelema sana jan terdatang udah sih ada ide ada ayo pang tarikna hari diajak ke hati anda gege susah nggak ada yang diomongin lagi bener jalan nu bareng jeng kami ibarat curug jeng jajangkung saha eta jelema nu nyaah ka budak yatim ayeuna ladang murudan ukur ngelempus tadua sound system ditagogeun jamaah riap dereg di juduran muludan mana tapak eger baturna
sih. Paling gembira ceramah ditanya ke batur kumaha ceramah gitu wes itu meramek ngeus. Hanya sebatas eta gitu. Ayo urang nyeun kahadean. Agar budak yatim nu aya di ieu tempat. Anu? Ayo teh sobat. Insyaallah majikan dewan anu geus anu jadi geuning poho deui ka rakyat ka eta insyaallah. Oke, ya di urang heula. Mana? Ayo teh panitia. Urang kitu ayeuna keneh ka budak yatim. Sok ka dieu mana? Aing mah sing ngedupet nyapot teh. Mana? Oh, lagi dicekelan tuh. Ilahi rasulil bi mana si Sampai ayah nunggalanggung deh.
orang mana jatim lah mau obat, dia mau hadir dia mau obat, ya. Para